Assalamualaikum dulur, wilujeng wayah kita dina video ayeuna dulur. Ayeuna urang tutorial ngasah dulur, ngasah make gurina dina mesin traktor capung dulur. Nah, anjeun make aya nu kieuan, ieu mah meunang meunang ngarakit dulur, ieu mah beda deui lain bawaan ti dealer na lain dulur meunang ngarakit. Kumaha carana cenah ngasahna aya urang kehirupan heula mesinna dulur. Heup. Hmm. Carana kieu dulurnya tuh, ayeuna ieu kan dulur tuh. Set, enak ya dulur. Oh, enak dia lor. Terus tekan lor. Bisa jadi glowing gerak dulurnya. Bisa jadi coklat. Lihat lor. Oh, beres lor. Tuh, jadi sekatnya dulurnya mantapnya tuh, tinggal di dulur. Nah, jadi lamun kurang teh make nu kieu dulur gawe kaleuweung tanggalkeun memuasan ambril mah ari urang dikerakit mah di dieu dulur teh lamun urang ayeuna aya pagawean naon mojokanana diborong urang sakalian jadi geunaheun dulu lamun mau pakarang eta teh mau pakarang aya pakarang madu teh kari ngasah dulu pan lamun pakarang madu mah geus sok ripu digawekeun ge madu cangkeng teh ripu ripu ngadekeun lamun teh deurak mah dulu ari kieu mah urang aya nu kieu teh jadi geunaheun dulur. Kitu ya dulurnya, semoga bermanfaat.